Iya, Pak. Oh, iya. Ang, Pak, pada sabar, Pak. Mohon Ang doang ada namanya. Ya, siap, siap, mangga. Ang, tenang. Ya. Aduh. Menang gitu, Pak. Ngeunah. Sok marewa wae cenah. Rame wae nya. Oh, sok tahu ade mah. Bareto lamun pemain preman pensiun ge sok kadarieu, lamun barengan ka dieu teh sok nyaroto di dieu teh. Oh. Tadi ge pan bapak ditempokeun ngegernya. Apa tadi mah? Ngegernya. Oh, cobaan itu ya. Heeh. Tega aing tertinggalkeun keur sare duh aing. Ya beuteung lapar ieu teh. Kemarahan aing wadoyo di si Isal nya. Aing nyoba eueuh duit ieu teh we hayang dahar. Keur dahar kitu dihareup. Ah, dari ieu paingan ge. Ngeunah we keur mah barang daharnya. Astagfirullah. Aduh, ngeunah pisan Sal. Seger euy keur lieur kieu mudak nu rada. Wah, aing keur saya ditinggalkeun. Aduh, geus ya. Dahar. Tadi terek diajak joko aing tek diajak ceng teh manehna sare atuh da. Pesan jung pesan. Sudah masih sare ge hudangkeun wae lapar mah. Jung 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 pesan we pesan. Kenapa? Lu juga. Ngeunah jung. Pesan wae turunnya. Jung. Nyusul paisa si Ajo. Oh, Pak. Laparan meureun nya. Oh, atuh da. Maneh deui tadi teh digudageun tuh. Iya. Nah, dititah pesen aya duit aya. Lah, geus kumaha ke wae. Ah, pangadamelkeun hiji ah. Ya, siap, Pak. Jangan pesan tiasa. Ya, siap, siap. Nganggo bawang, Kakak? Dicampur ya. Siap, siap. Pak, saya jelas sebenarnya. Yang ieu heula. Jung atuh. Seungit ya. Wah. Ah, Ya. Ya, Nah, mohon, mangga. Pak, masih seger, Pak. Sok. Masih Isal, Pak. Dekat cai. Cai. Heeh. Geus beres makanna. Geus sih, Sal. Oh, iya. Nama dia tuh, Pak. Oh, sok. Udah bakal lapar gitu. Ngeunah ya. Nikmat pisan ini mah. Sok lah nya, urang niuk kopi ya lah. Ngopi, Pak. Oh, sok atuh. Ah, engke anu mayarna itu nya, anu asup gitu tuh. Janten tilu panginten. Ya, oh, mohon, mohon. Ya, siap. Bade ngiring heula ka cai ka pengker. Mangga, mangga, mangga. Jo. Hop sing wareg jo. Mas. Urang nyusul heula si Isalnya di cai. Hayang ngompol urang ge. Oh, atuh tempo bisa labuh. Heeh. Ulah iya, Pak. Heeh. Gawean siap ku aing ajo. Aku nikmat-nikmat ieu. Mun deket aing bawa ka dieu meuli. Pak, aduh nuhun pisan, Pak. Ketampi pisan. Ngeunah pisan jaba lapar, hudang sare. Beledah ngeunah. Mudah-mudahan Pak barokah, Pak. Gantian nu leuwih-leuwih, Pak. Kumaha apa itu si Ajo? Ya pan eueuh duit tawang nyokot heula namkeun wae. Uang prank si Ajo keun we heula. Ya kene. Kumaha nya? Uang nyokot duit heula ka ATM. Alhamdulillah. Warna boge. Teu cukup saporsi deui mah euy. Ngan era ku mayarna. Ngalila pisan aing. Kalapar deui mah. Kami nelpon itu Wadoyong. Halo, Pak. Geus balik. Kawan jalan, Pak. Ini sih bayar can. Acan. Wah, aing teu boga duit, Pak. Balik deui, Pak. Mayarkeun. Aduh. Wah, ieu kumaha ieu aing? Teu bisa mayarna. Wah, wah. Anjing naik preman. Wah, aing ketemu aing yuk. Boga porsi. Kumaha tuh nya? Hah? Terus? Oh, total teh 16.000 kali 3 janten 48. Ngan tadi teh si Uwa miwarang kumaha mayarna cenah. Mun nembe teh si Wana nelpon terus euy cenah ke pekerjaan. Biasa panginten biasa ngantuk lah gitu. Abi teh nyandak artos. Oh, teu nyandak artos. Biasa atuh, teu kenging dibayar. Alhamdulillah sakit gede diberi gratis. Ini gegerohana loba pisan aing. Aing wadoyok teh ngabantuan gegero. Yang daharna we kudang molor anjing, bukan aing ke dahar ngeunah. Ujung-ujungnya mah aing gegero lobasan. Kayak mah kali-kali deui mah. Wah, si kudu sina bayar heula. Jika nu rek mayarkeun ujung-ujungna mah aing. Kudu gegero anjing. Anjing nu batur. Haram jadah anjing. Keun wae wang prank lah manehna sok ngagawean aing kamari ge ninggalkeun. Kan hayang nyaho. Ulang-ulangnya. Kan hayang nyaho. Kawasain karolot wae. Aing ditaringgalkeun kudu mayar. Lain kitu Jo, ieu paninganan ieu pan Apaan apa aing teh mau duit wa? Udang sare. Bayar atuh bayar ieu. Teu kudu dibayar. Aing geus gegero loba pisan. Pan tadi dokter cenah Jo aya Aing bikin nelpon. keram yang ngadaregdeng. Gegero. Gegero aing lapar deui ye. Aing teu bisa balik tuh gegero mah. Yeuh, pan dia teh aya dokter cenah boleh pulang hari ini. Gua balikna ka tukang jalan jiga nu ngajakeun. Lain kitu. Itu mau bayar heula wa. Heuh, pan tadi teh duitna kurang, jo urang tos nyokot dia ti ATM. Bayar-bayar ya. Geus aing gegero. Aing bisa dimalingkeun teu bayar mah. Wah, Gegero loba kitu Jo. Nah, Maaf atuh Jo, jangan marah-marah Jo. Nah, marah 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 marah. Coba lamun aing nu ninggalkeunna. Aing biar digebugan meureun. Ah, ngode aing. Nah, tuh sia hitung-hitung we latihan Jo gegero. Kayak di imah sia meh gegero nonton pamajikan sia. Nah, beungeut lah. Gua pergi aing gegero di imah. Tadi mau bawa pisan aing nyeri hate ah. Sorry deh, mikir lah.